Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna yaumal fasli kana miqata. Surat apa, Bu? Surat An-Naba ayat 17. Jadi kita masih membahas surat yang sama. Ini sebetulnya bagian yang ketiga. Pendahuluan muqaddimah sudah pernah saya sampaikan waktu itu. Allahu yarham Al-Sadeka masih hidup ya, dalam artian masih ngisi di sini ya Bu, tapi kebetulan lagi sakit. Saya isi waktu itu muqaddimah surat An-Naba. Kemarin ayat yang ke berapa Bu? Ke 9. Ayat yang ke-9 itu menerangkan tidur. Itu masih surat An-Naba juga. Saya ambil satu ayat saja, masih dari bagian surat An-Naba. Hari ini ayat yang ke-17 sampai dengan ayat yang ke-30. Ibu masih ingat? Ya Bu, surat An-Naba itu surat keberapa Bu? Ulah, oh deui. Hilap deui Bu. Nah, gampil ari hilap mah tinggal sujud sahwi we. Surat ke-70 78. Nih, saya nggak akan bosan Bu kanggo murojaah, kanggo ngulang. Da ilmu mah kitu. Sakapeung sok naon Bu? Tah eta sok hilap, malah sakapeung emutna teu acan hilapna. Eta emutna teu acan hilapna mah atos. Lah cenah kumaha bisa da bima parho cenah ari bubar. Ibu sakinten kene bubar poho mah, ieu mah bubar rencan. Pohonan. Wala tadi teh anu can inget acan pohonna mah atos rugi pisan eta mah Bu. Nih surat An-Naba surat yang ke 78, Makkiyah Madaniyah. Makkiyah artinya diturunkan sebelum Rasulullah hijrah. Kemudian ada berapa ayat Bu? Allah di dieu teu aya. Ayat 40 ayat. Sabaraha kalimat Bu? Sanes we Jawa. Ibu ditara sabaraha kalimat we. Kantun diwaler we tuh Bu 170. Kalau ya tos 2 kalimat ya. 173 kalimat. Disebut kalimat teh kieu Bu. Amma yatasaalun. Tah ieu teh 3 kalimat. Amma teh aya 2, an sareng. Nah, ieu nu katiluna yatasaalun 1, 2, 3. Jadi 3 kalimat. Sabaraha huruf Bu surat An-Naba teh? Sok sakantenan pameng lah. Nah, hati. Terang Bu. Aduh, hilap deui. Oh, terang. Sanes hilap deui. Oh nya. Asli eta mah. Ayat 770 huruf. Percanten teh Bu? Bingung dah nyebut tuh, percaya tita bisi tita ngitung jeung. Nah, sip. Nah, Bu surat An-Naba teh janten aya 40 ayat, 173 kalimat, 770 huruf. Jadi upami ibu ngaos we surat An-Naba sadinten kantun ieu we kali 10 sabaraha Bu? 7.770.
70 kebaikan yang akan ibu dapatkan. Surat naon hungkul? Surat An-Naba. Sadinten. Ini kira-kira menghabiskan waktu berapa menit, Bu? 10 menit. 10 menit, Bu. 10 menit kirang langkung kita mendapatkan kebaikan 7.770 kebaikan. Sasurat 10 menit. Kira-kira nonton si Andin sabaraha menit, Bu? Ari ibu jang kumujeng. Sajam setengah, kadang sajam setengah teh asa kurang. Nggak sandoi geningan. Nah, ari maca An-Naba. Amun we wae cenah. Karena ge amaknya, Bu. Tah, kodena mah nonton si Andin jo. Peureum. Beda sareng maca An-Naba, sasurat teh asa kirang keneh. Tah eta mah ibu-ibu di dieu. Aduh. Ari ibu teh cekap ku amin, buktoskeun. Insyaallah tah, Bu. Jadi surat An-Naba teh sadayana ayat 770. Kalimat ibu ngaos surat An-Naba. Tikawit amma yatasaalun ayat kahiji dugikeun ka ayat kap 40 wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turoba. Ibu tos kengeng 7.700 pahala kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sasurat An-Naba komo lamun juz 3 komo lamun 30 juz. Ibu bade sasurat, bade surat 30, bade 30 juz, bade juz 30. Sasurat. Ari cita-cita nama Agung tadi oge. Mudah-mudahan maca Quran teh semangat. Amin. Nonton si Andin reup. Amin. Tarik amin nama. Ibu pada 30 juz, pada juz 30, pada sasurat. Sasurat teh lawe Ustaz. Amin teh asa tarik tadi teh, Bu. Keun tenan naon atunya, Bu? Minimal kita satu hari satu surat we. One day one surat nya, Bu. Atuh Ustaz teh sange mah dinten sasurat mah. Nya atuh, Bu, teu sange mah salembar atuh. Teu sangem sasuratna. Teu sangem keneh cenah setengah lembar. Teu sangem keneh atuh sabar ayat, Bu? Iyo, saya teu sanggup keneh saayat taroskeun enjing mah. Padahal moal ke surga teh. Sok ibu teh enggal-enggal gawat ke kamar sup aya kaca taroskeun tah kanu di kacanya tong ka ibu tong nu aya di nu kaca taroskeun bade moal gitu. Moal cenahkeun bae moal mah. Nah, Bu, hari ini kita akan bahas bagian yang ketiga dari surat An-Naba ayat yang ke-17. Nah, Bu, di judulan ku Dr. Wahbah Juhaili ayat 17 dugikeun ka ayat 30 eta teh nerangkeun tentang 1 sifat kiamat, 2 tentang tanda-tanda kiamat, 3 macam-macam tentang azab. Ibu, ayat 1 dugikeun ka 5 ieu teh nerangkeun rupa-rupa jalmi, aya nu iman, aya nu kafir, aya nu percaya, aya nu kufur, aya nu mengingkari. Mukhtalifun berselisih rupa-rupa. Ibu jantan urang teh urang mungkin kalebat golongan anu yakin ayana poe, tapi di negara nu sanes di bagian yang lain mungkin oge aya jalmi justru teu percaya ayana poe kiamat. Di mana horeng aya jalmi nu tos ngantunkeun bisa hirup deui, ti babah heula oge nya, ti babah heula nya. Ti babah heula ge nu tos meninggal sudah menjadi tulang belulang, sudah menjadi abu, aya nu hirup deui, Bu? Teu aya, mana buktina? Gitu, Bunya. Nah, maka oleh Allah ditantang agar kita memikirkan ciptaan Allah mulai dari ayat yang ke-6 sampai dengan ayat yang ke-16. Sabaraha ayat? 10 ayat. Sok tapakuran, sok emutan. Siapa yang betul secara jujur memikirkan apa yang Allah sebutkan, pasti dia akan meyakini ada hari kiamat itu. Mulai dari Allah ciptakan alam naj'alil ardo mihada, ku Allah dihamparkeun bumi, wal jibala, ku Allah ciptakan gunung jadi pasak, nepikeun ka urang teh jongjon aya di bumi, bumi berputar jongjon, Bu, nah aya pasak. Kabayang lamun teu aya pasak, ciga bumi teu aya tihangan, kumaha, Bu, tah?
ambruk. Lamun tenda teu aya tihangan, aya angin kumaha tah? Oh, kacanda ka mana meureunnya ciga urang sup tah ka tenda teu aya tihangan. Bobo we guga-guga di Australia. Kacanda ku angin da teu aya pasakannya, teu aya tihang. Kabayang kalau bumi ini tidak ada gunung, tidak ada pasaknya ya Bu. Cigana masih bumi eta teh celeng ka ditu, celeng ka dieu. Ibu nunutan celeng ka ditu. Kalau ditu celeng ka dieu. Wah eta teh Bu, geus mah bisa nunutan we. Celeng-celengan ka itu ka dieu si bumi teh. Tapi berputarna teh Bu tertibnya. Sadinten sabaraha jam? Sadinten sabaraha jam Bu muterna eta bumi? Bulan 24 jam muter unggal poe. Kantos telat, kantos liren, teliren muter terus, migren teh. Ibu muter terus kumaha? Migren. Bumi masukan migrennya teh henteu muter we terus dina porosna Bu. Teu sugan protes. Ya Allah abi teh pusing. Teu Bu jong-jon we. Teu muter we terus dina porosna Bu nya. Sehari 24 jam terus berotasi mengelilingi matahari. Terus Bu sampai sampai kembali ke titiknya. Kan ya bumi, ya matahari. Bumi, matahari mengelilingi ka dia Bu sampai balik lagi ke sini berapa hari Bu? Sabar hari? Antos ngetang teh Bu? Kali liur cenah usah ngetang incu genep oge poho wae cenah. Sabar hari Bu? 365 hari tah muter dugikeun ka aya ka titik ieu deui teh gitu Bu. Dina bahasa Arab satu hari satu malam disebatna teh yaumun. Nah, yaum teh hari teh kabagi dua, ada siang, ada malam. Kalau di kita pas Bu, siang 12 jam, malam 12 jam. Tapi di bagian negara yang lain ada siangnya lebih lama, sampai bikin ke anu 17 jam, sampai anu 18. Mata puasa teh ripuh gitu Bu. Lulus urang we anu 12 jam apa nanya kieu we ningali budak keur ngopi salah. Kaditu ka kamar wajarkeun teh bos kieu ningali eta iklan dina TV bedug duduk adan cenah. Nguping gigiran masjid adan, waldah adan maghrib cenah, adan asar maghrib sarua geuning sarua tuh sok demi Allahu Akbar tuh maghrib Allahu Akbar asar sarua cenah eta. Kayaknya di bahasa Arab yaum teh nya disebut yaum teh sehari semalam. Nah ini Bu, sehari semalam, malamnya disebut alail, siangnya disebut an-nahar. Tah, satu hari satu malam disebut naon Bu? Dina Quran kalimat yaum disebut 365 kali. Bilih teu percantan kantun eta. Jadi ya tahu nu kaya kaitanna jeung teu sareng ieu ya. Nah, ini bumi mengelilingi matahari sampai balik lagi ke sini berapa kali Bu? Berapa hari? 365. Dina Quran lapad yaum disebut 365 kali. Luar biasa Bu. Tanya, ku Allah ciptakeun gunung, ku Allah ciptakeun jalmi, ku Allah ciptakeun siang, ku Allah ciptakeun malam, ku Allah diciptakeun anak tidur. Nepikeun ka urang tiasa tibra nundutan di mana? Ade Bu dina pangaosan moal aya di dieu mah Bu nya. Moal eta mah nu ngaosna wengi biasa namanya. Ari anu sore mah tara anu nundutan mun anu tibra seueur. Ya Bu moal aya di dieu mah nu nundutan eta mah ibu-ibu paling gitu nganuju di dieu. Nah, nya Bu, ku Allah ciptakeun tidur, ku Allah ciptakeun siang, ku Allah ciptakeun malam. Di waktu malam sampai kita bisa istirahat dengan tenang. Nya Bu, tibra jongjon urang teh istirahat. Di waktu siang kita bisa bekerja, kita bisa mencari penghidupan. Nya Bu, nah, sabab di waktu siang itu ada matahari, ada sinar matahari. Nepikeun ka urang teh ngalengkah teh tiasa ngalengkah dengan jelas ka mana ngalengkahna. Nah, sabab soca urang moal tiasa ninggal lamun aya bantuan sinar cahaya.
cobian we tabu lebat tah kaguha nya supaya kaguha tiasa seseorang ninggal tuh nah karena mata kita sangat terbatas tiasa ninggal teh ningali ibu nya sakitu buricak burinong nak kieu aduh glowing ya Bu kenapa karena mata ini dibantu oleh apa Bu cahaya poekan weh datang weh malam poek tiasa mata kita melihat tetiasa nah daku Allah terus disetting ya Bu wengi mah sanes kanggo damel tapi kanggo naon kanggo istirahat matak datang malam sok istirahatkeun setelah di siang hari kita lelah bekerja hayati lelah Bang gitu ya Bu capek bekerja istirahatkeun ketika kita lelah kita beristirahat terus saya gugah cenghar teh Bu cenghar deui eta perputaran nu ciga kitu saha nu ngaturna kan bumi na mah nu ieu keneh mataharina nu ieu keneh ayeuna siang sakedap deui pertarosanana Bu pertarosanana siang nu ayeuna ka mana lamun wengi dongkap ayeuna siang nya terasa sumping wengi anu siang ka mana kan nu ieu keneh tempatna mah datang malam pergi malam datang siang tas malam ka mana kan tempatna mah nu mana nu ieu keneh tapi aya siang dan masih di tempat yang sama mau lamun kitu mah bari nundutan ngaosna jol-jol magrib we barokana asa sok lepat di siang ka malam teh aduh nah punya ku Allah sadayana diciptakan semua ini Allah ciptakan agar menunjukkan kepada manusia bahwa Allah itu mampu untuk menghidupkan kembali tinggal Bu perputaran ka dieu teras ieu matahari bumi berputar nya nepikeun ka rumit ciga kieu ayana siang malam ayana gunung adanya langit tanpa tihang semua Allah ciptakan itu semata-mata ingin menunjukkan kepada manusia bahwasanya yang namanya hidup setelah mati itu ada Bu ya saya sesah teu nyiptakeun ciga kieu hese atuh nya Bu nepikeun ka muterna 24 jam muterna 365 kali 65 hari dan seterusnya Bu ini tidak mudah tegampil eta teh nya Bu ngemutanana ge hese nepi ka ayeuna silakan Bu cek ya Bu berapa juta sarjana yang dilahirkan setiap tahun beres nguruskan bumi teu acan boro-boro bumi nguruskan reungit nepi ka ayeuna can beres jami mah naon buktina Bu can beres nguruskan reungit nepi ka ayeuna geuningan penyakit bede aya keneh bede naon eta Bu oh nya tibalik atuh Bu nih penyakit TB geuningan aya keneh padahal sarjana kedokteran tiap tahun berapa juta manusia yang dilahirkan untuk jadi dokter ngurus reungit teu beres nepi ka kiwari nya Bu menunjukkan ilmu Allah itu sangat luas sekali Allah sanggup menciptakan yang sulit piraku ngahirupkeun anu maot hese lamun aya jalmi bisa ngangkat barbel 50 kilo 20 kilo keangkat moal aya jalmi tiasa ngangkat barbel 50 kilo anu 20 kilo keangkat moal komo deui atuh 50 kilo wae tuh Bu lamun Allah tiasa nyiptakeun nu kararieu Bu nya nu baradag nu hararese nu rumit komo ngan saukur ngahirupkeun jalmi jangankan menghidupkan manusia jalmi nu baheulana teu aya ciga urang ayeuna ciga simkuring we lah Bu simkuring baheulana teu aya teu bolotot-bolotot acan dukati mana asalna tiba-tiba jelik jadi aya kieu sangemeun padahal asalna komo ieu ngan saukur ngahirupkeun nu asalna aya ari ngahirupkeun makan asalna naon Bu aya ari nu ayeuna mah asalna naon Bu ayeuna mah asalna teu aya ngaayakeun nu asalna teu aya Allah sanggup komo ngahirupkeun anu mah gitu Bu sok emutan tah kan anjeun teh sok bobo unggal wengi kan kalian itu suka tidur setiap malam kan tidur teh mati ku Allah dihirupkeun di siang hari gampileun geuningan ya Bu nah begitu pula nanti akan dihidupkan pada hari kiamat setelah mati sangat mudah sekali bagi Allah gampileun Bu kanggo Allah mah nya tah maka di ayat yang ke-17 sampai dengan ayat yang 30 ieu teh apa Bu balasan mengenai orang yang tidak percaya kepada hari kiamat
So kurang tinggal Bu ya. Satu, ayat yang ke-17 menunjukkan inna yauma fasli kana miqota. Sungguh hari keputusan itu adalah satu waktu yang telah ditetapkan. Poe kiamat, yaumal fasli. Nih lihat Bu, hari kiamat dalam ayat ini disebutnya yaumal fasli. Yaum teh apa Bu? Yaum hari ya. Yaumul isten hari Senin, Yaumul Sulasa hari Selasa, Yaumul Arbi'a hari, Yaumul Khamis hari, Yaumul Jumu'ah hari. Jadi yaum teh apa Bu? Hari. Yaumul Fasli, al-fasli asal nama al-fasli teh pemisah. Nah Bu, dina bahasa Arab kelas disebut nate paslun. Sabab kelas teh misahkeun antara nu hiji jeung nu dua, antara nu tilu jeung nu opat. Jadi aya kelas hiji, kelas 2, kelas tilu, kelas opat jeung saterasna dipisahkeun. Tah disebat teh naon Bu? Fasli. Kata Allah, inna yaumal fasli, hari pemisahan itu adalah satu hari yang pasti terjadi. Lihat Bu, bahasanya pakai paslun. Urang teh bakal dipisahkeun. Di pertarsanana dipisahkeun jeung saha? Ya Bu. Nah, nanti kata para ulama, nih di sini akan dibahas ya Bu. Lihat tafsirnya Bu. Hari kiamat disebut yaumul fasli, hari pemisah, karena pada hari itu akan dipisahkan antara orang beriman dengan yang kafir. Bu, jadi orang jeung si kafir ayeuna di dunia tiasa sagulung sagalang, tiasa bermitra, tiasa usaha sarang, tiasa tatanggian. Hapunten di akhirat mah moal tiasa ngahiji, moal tiasa rejeung, bakal dipisahkeun. Nu iman bakal ngahiji jeung anu iman, nu kafir bakal digabungkan sareng anu pertarosanana. Nu munafik di mana? Nu iman ka mana Bu? Sareng nu iman. Nu kafir tah si munafik di mana? Duh ka atuh cenah. Kan jangan teh aya tilunya Bu. Aya anu mukmin, aya nu kafir, aya anu jelas anu mukmin mah digolongkeun deui teh sareng nu iman. Nu kafir jelas digolongkeun deui sareng anu iya si munafik teu puguh. Tah Bu, makanya kata Allah, Allahu yastahji'u bihim. Nah, Allah akan membalas olok-olok mereka karena orang munafik sewaktu hidup di dunia teu puguh. Suka orang mukmin ciga nu bener jalmi iman, padahal hatena mah nolak gitu Bu. Padahal hatena mah teu narima gitu Bu. Maka nanti pada hari kiamat si jalmi munafik teh digolongkeun heula ka nu mukmin. Nah, tos digolongkeun kana mukmin, diusir Bu. Kaditu cenah. Kamu mah lain jalma nu iman. Kamu mah jalma munafik, ari munafik teh sabenerna mah kafir. Ka itu cenah balik-balik. Wah, kaditu we Bu. Lemparkeun ka si kafir. Kecek si kafir kumaha? Pan waktu di dunia teh sok ngagabung teh di ditu tuh di pengajian. Kaditu. Ah, dipermainkan Bu, ditoktakeun. Sanes TikTok. Toktak. Nyamu ditoktakeun. Oh, teng ti ditu ka dieu, ti dieu ka ditu terus Bu. Sampai pada akhirnya mah dimasukkeun digolongkeun sareng saha Bu? Jami-jami kafir. Dari munafik teh hakikatna mah jami naon Bu? Jami kafir. Tah Bu, mudah-mudahan urang mah di akhirat sareng keturunan generasi teh sanasab sanasib. Bukan hanya satu nasab saja, tapi juga satu tong dugikeun ka papisah. Punya matak amanat ti ayeuna Bu. Kedah gaduh makam teh caket saha. Nah jika gitu punya amanat cenah ti ayeuna bapak mah pokoknya mah lamun ngantunkeun tong tebih ti mama. Aduh ya Bu, makamna caket gigireun mama. Bising ke pas digugahkeun teu sesah milarian. Aya digigireun ieu cenah. Nah jika gitu punya ta eta mah kuburan. Ari alam kubur nu mana Bu? Teu terang. Duka nu mana atuh alam kubur tanya Bu? Lamun anu ayeuna tah nu aya makam eta naon Bu? Eta mah kuburan. Ari alam kubur nu mana? Duh ka atuh hoyong terang teh Bu. Pelan?
Nah jika nu berat ngajawab ari ibu hoyong terang asal ada bingung. Nah punya saur para ulama teh bakal dipisahkan orang teh di akhirat teh jeung jalmi nu kafir moal ngahiji moal bu, dipisahkan antara orang yang kafir dengan orang yang mukmin, kemudian orang yang taat dengan orang yang maksiat, ahli surga dengan ahli neraka. Mararisah moal ngahiji engke mah bu, ahli surga sakelompokna ahli neraka bahkan nanti di akhirat itu bu masing-masing umat bakal berkumpul dengan nabinya masing-masing. Termasuk kita umatnya siapa? Umatnya Nabi Muhammad. Timimiti Nabi Muhammad diutus dugikeun ka hari kiamat nanti kita digolongkan umat tersebut sebagai umat Nabi Muhammad. Seueur teu bu? Wah atuh seueur pisan bu, dugikeun ka engke poe kiamat. Pertarosanana kumaha Nabi apal ka urang? Mangkali urang can pernah ka Arab. Nah dicipigalo we terus. Nabi can pernah ka dieu nya bu. Ah wawuheun moalnya ka urang. Bu kirang kinten mangkali orang Arab mah mararancung. Ari urang? Ah ibu masa kitu ah. Kira-kira Nabi apaleun moalnya bu ka urang? Kulan? Waduh bu apaleun mungkin cenah kan ibadah harus sesuai dengan contoh. Nah bu, nanti dalam hadisnya Rasul mengenal kita itu dari asar wudu, tina bekas wudu bu. Eta tidinya ngawitanna teh nya bu. Jadi kan Nabi teh apal ka urang teh bakal aya bekasna tina tilas naon bu. Kenapa? Karena wudu adalah satu-satunya ibadah yang dipraktekkan oleh umat Nabi Muhammad. Nu sanes mah teh gaduheun. Nya bu, mata lamun aya nu wudu terus angkat ke gereja poe minggu gawat-gawat toel salah lebat. Ya bu nah da umat nusanes mah teu gaduh bu, praktek wudu teh teu aya, hanya ada di umat Islam. Ciri khasnya umat Islam itu adalah wudu. Tah Nabi apaleun ka urang teh nyaeta tina tilas wudu urang. Pak Ustad geuningan abi cenah osok wudu tapi di akhirat Nabi teh teu apaleun ka abi. Berarti wudu nu kurang dipidamel sanes wudu anu ku Nabi dipidamel. Gitu we du gampil namanya. Lamun urang sok wudu aya jalmi sok wudu tapi Nabi teh apaleun ka urang, berarti wuduna beda jeung Nabi. Gitu we gampil. Matak di ayeuna bu nya coba diperhatikan, coba dimurojaah kembali. Bilih wudu urang teh benten sareng Nabi. Nah bilih di akhirat urang teh teu wawuh Nabi teh ka urang. Dan Nabi apal ka urang teh eta tah tina tilas naon? Tina tilas wudu. Nah, tidinya bu min asaril wudu. Nabi akan mengenali kita itu dari bekas-bekas wudu, bersinar, bercahaya, glowing. Aduh, nya bu. Naon bahasa nama bu cantik dari dalam teh? Inner. Wah, eta bu. Cantik dari dalam. Inner beauty. Lamun cantik dari luar outdoor beauty. Pada tameda cenah aya cantik dari dalam inner beauty. Lamun cantik dari luar outdoor beauty. Ya aya outdoor beauty sagala bu. Nah, punya ta inna yaumal fasli kana mikota. Hari kiamat itu satu hari yang pasti terjadi bu. Pasti kajantenan. Pasti terjadi hari kiamat itu. Lihat bu, bahasanya juga menggunakan anaba. Beda sareng al-khobar. Ari al-khobar mah mengantung kemungkinan. Mungkin benar, mungkin tidak. Mungkin jujur, mungkin dusta. Eta namina khobar. Tapi anaba pasti terjadi, pasti benar. Datangnya dari yang maha benar, diterima oleh orang yang jujur, Nabi Muhammad bu. Maka tidak ada keraguan tentang hari kepastiannya. Moal bu, hari kiamat mah pasti terjadi. Ngan pedah teu apal hungkul waktosna. Datangna iraha bu. Duka dadina Quran disebutkeun ge bagtatan. Naon bagtatan teh bu? Tiba-tiba teu sugan nga-WhatsApp heula. Teu sugan nga-miss call heula, tiba-tiba. Bahkan di dalam ayat Quran diterangkan aya nu nuju mengandung, ada yang sedang hamil, tiba-tiba nyebu, ada yang sedang berbisnis ditinggalkan,
Bahkan Bu, bagi yang punya unta merah, bahasa nantinya unta merah, mun diurang memiliki barang yang sangat berharga ditinggalkan. Nah, dah hari tamat harta anak dan lain sebagainya sudah tidak bermanfaat lagi. Mata ditinggalkan. Wah, sampai diterangkannya Bu. Nuti kidul kakaler, nuti kakaler, kakidul yauma yakunu nasi kalparosil mabsus. Nepikeun ka jalmi teh ciga laron atunya Bu. Nu ngagugulung naon Bu? Nu ngagugulung lampu. Nepikeun ka cing pasuliwerna teh teu puguh. Di kaler ka kidul, di wetan ka kulon, di kulon ka wetan. Wah, semuanya berterbaran. Nah Bu, pasti terjadinya hari kiamat itu satu kepastian yang akan terjadi pasti. Ciga urang ngantunkeun pasti teh Bu? Pasti. Kita pasti meninggal, hari kiamat pasti terjadi. Nu teu pasti mah tempat urang di akhirat di mana. Eta mah teu jaminan Bu. Tapi mati pasti terjadi. Hari kiamat pasti terjadi. Urang ke surga? Tah eta Bu can pasti. Kanu neraka? Can pasti. Kana surga? Tapi hoyong teu lebat surga? Oh, hoyong atunya Bu. Hoyong sareng Rasul Bu. Wihandi. Hoyong lebat surga? Hoyong sareng Rasul. Pertarosanana ai Rasul hoyong ngeunjeng urang. Hari Bu jeung umujeng. Rada berat eta ngajawab. Semangatnya Bu urang teh hoyong atuh jeung Rasul mah. Kan pas mulai dibalikeun, Rasul hayageun teh nya jeung urang. Rada apot eta mah Bu ngawalerna teh. Aduh. Nah, Bu lihat nih ya. Makanya kata Allah, inna yaumal fasli kana miqata. Pasti terjadi hari kiamat itu. Yauma yunfahu fisuri patatuna afwaja. Pada hari ketika sangkakala ditiup, lalu kamu datang berbondong-bondong, sakelompok. Wabah orang ya MT Pusat Bumi sakelompok itu Bu. Adi ayeuna di absen ka kantun. Engke kanggo di akhirat dicatat. Ibu A, oh aya. Ibu B. Nah, Bu sampai nanti Nabi itu ya katanya sampai ada yang Nabi itu memiliki umat kan 5an. Bahkan aya nu saorang. Dengan ka aya nu 2an, Bu. Jadi sareng Nabi teh sabaraha orang Bu? 2an we entas eta. Aya anu 5an. Urang mah ya sabaraha? Paji aya 70 ya. Wah, ayah Bu, tenang, teu hariwang. Sagerombol ya Bu. Tah bergerombol. Nya kumaha cenah lamun ieu papisang ke di akhirat tenang kan tadi oge. Ada min asaril wudu. Tah tidinya kita akan mengenali teh Bu. Nah, ya. Nih, kemudian wa putihati sama upakanat abwaba Bu. Langit pun dibukalah, maka terdapatlah beberapa pintu. Cenah Bu. Gunung-gunung pun dijalankan sehingga menjadi fata morgana. Gunung nu ayeuna jadi pasek nya Bu, sebagai pancang, sebagai tihang. Poe kiamat mah hancur ciga panto anu berantakan. Ya Bu, moal jadi pancang deui. Bahkan terlihatnya seperti fata morgana. Seperti apa Bu? Seperti sarob. Ibu terang sarob? Sana sirup, sarob. Ada sarob, ada sirup wae, sarob. Nah, gue lihat nih, benten huruf, aya sarob, aya sarob. Naon bentena upami sarob fata morgana. Jadi ketika tebihan katinggal ciga cai, ciga urang lebat katol geuningan Bu. Masuk katol tengah dinten di katebihan teh tinggal ciga naonnya ciga aya cai begitu didekati teu aya. Tah eta namina sarob. Kita teh dilihat ih ciga komo lamun Ramadan mah geuningannya Bu. Ramadan panannya ninggal kompor gas oge. Nu hejo asa ninggal dawegan. Nyonya nak bedog pelentrang. Oh, berarti lain dawegan. Nah eta pedang hejo atuh sami buleun. Asa dawegan cenah Bu. Tah Bu, begitu dilihat dari kejauhan seperti air, pas dicaketan teh bener cai. Tah nu kitu disebatna sarob. Tapi begitu didekati ternyata bukan air, itu namanya tah Bu, di akhirat teh aya jalmi-jalmi anu menyangka itu adalah air, ternyata itu adalah fata morgana. Saha eta teh? Jalmi-jalmi anu kafir.
Orang-orang yang berbuat baik menyangka dirinya teh punya pahala. Begitu didekati ternyata hapa. Gitu Bu, aya jalmi anu di dunia nama semangat beribadah, ternyata nilai nama nol, nilai nama kosong. Punten Bu, ciga jalmi anu saum. Sedap deui kan orang saumnya. Ciga jalmi anu saum teras punten ngagibah, ngobrolkeun nu sanes, menggunjing da majarkeun teh. Da alhamdulillah cenah lamun ngobrolkeun batur sok tara karasa jol magrib we. Etang-etang ngabuburit nya masih mending abi mah cenah puasa oge ngobrolkeun batur teu karasa magrib daripada si itu tingali adzan subuh peureum hudang-hudang magrib. Naon manfaatna? Abi maloheung cenah tuh ya Bu. Eta majarkeun teh ngabuburit cenah. Tanya Bu, kata Nabi, siapa yang saum tercampur oleh amalan-amalan yang dapat merusak pahala saum, tah eta teh nilaina teh kosong. Allah mah teu butuheun kana saum nu samodel kitu. Nya Bu, saum yang mana? Saum yang tercampur dengan perbuatan-perbuatan yang Allah tidak ridho, atau perkataan-perkataan yang dapat merusak pahala saum. Jika nu tadi Bu, menggunjing, gibah, saksi palsu, sumpah palsu, itu perbuatan-perbuatan yang akan merusak pahala saum. Di dunia saumna rajin, ngan eta sok ruksak wae, sok barolong wae. Begitu di akhirat semangat bade panen, ternyata geningan ieu mah. Nah, naon Bu hapa namina teh? Nah, begitu kanu cai dikitukeun teh saneskeun ngarelep tapi ngararambang we kaditunya amal-amal teh kaditu tiasa wihan deui. Tah eta nu kurang kedah teras dievaluasi teh nya Bu. Nah, sabab teu setiap ibadah ditampi ku Allah. Teu apal urang teh salat asar nu nembe dipidamel ditampi teu. Sugan ibu teh meser ale-ale digosok. Selamat ibadah asar Anda diterima. Kitu teh Bu. Teu apanannya urang teh engkewe di akhirat dibuktoskeun. Salat asar urang, magrib urang, saum Ramadan tahun kamari ditampi henteu nya. Duka atuh engkewe dibuktoskeun di akhirat. Benten sareng zaman kapungkur. Hobil dan Habil. Hobir dan Habil mah Bu, begitu beramal hari ini langsung dibuktoskeun. Ditampi teu? Tah langsung dibuktoskeun zaman kapungkur mah. Nah, Hobil dan Habil teh kan dua nana petani. Dua nana mengeluarkan sedekah lah begitu. Disimpan di langit. Tah Bu, anu ditolak disambar petir api dari langit. Meleduk gitu tah punya. Kabayang lamun ayeuna urang saum. Ditampin teh saumna cicing we di luar. Lamun disambar petir tapi katutung tah berarti naon? Wah, kabayangnya Bu. Ripuh cigana urang. Enggak salat, beres salat keluar. Kekepegan we kuai-kuai di dieu. Aduh, geus ngandeg-deg. Ripuh cigana mah Bu, beak we urang. Mas-mas dibersihan naon tutung. Disambar. Tah Bu, ini bahasanya saroba. Ada saroba, ada syaroba. Bentennya benten sakedik. Nah Bu, teruskan. Inna jahannama kanat mirsoda. Sungguh neraka jahanam itu sebagai tempat mengintai. Mirsoda, tempat ngadodoho. Heugsia. Tah gitu Bu. Inna jahannama kanat mirsoda. Neraka teh ngintai we kitu, ngintip. Namun diurang mah nya Bu, ngadodoho saha? Ahli neraka gitu. Kemudian litogina, tah cenah Bu, neraka teh menjadi tempat kembali bagi orang-orang yang togo. Ibu terang togo. Naon togo teh? Togo teh asa hartos nama melampaui batas. Ari togo teh ciga toge. Aya togo, aya toge. Nya Bu, toge hese dilelempengna. Paksakeun dilempengkeun kumaha? Tah nu togo teh kitu. Ya Bu, melampaui batas hese dilelempeng. Ciga saha contona? Ciga si Abu Jahal. Wios pula si Abu Jahal we. Heuh atuh da. Innal insana layat go, sesungguhnya manusia itu benar-benar melampaui batas. Saha contona? Abu Jahal. Abu Jahal teh apaleun Bu?
Muhammad teh seorang rasul. Abu Jahal teh mengakui Muhammad itu al-amin, orang yang terpercaya, teu pernah ngawadul. Ngana atuh bat nolak, beda kasta. Nabi Muhammad mah punten Bu, Abu Jahal mah jamina jami aya, nyebut terang jami aya nganggur. Jami aya nganggur. Nah habet nganggur kapan aya? Aya we deui mah. Jami nganggur ai sugan teh jami beungar. Nyabu jami beungar. Abu Jahal teh orang yang kaya. Sementara Nabi Muhammad tidak sekaya Abu Jahal. Gitu Bu. Jadi yang ditampilkan oleh Abu Jahal adalah prestise, bukan prestasi. Gitu Bu. Hanya harta dan kekayaan saja. Gitu Bu. Salah Muhammad. Atuh Muhammad jelema miskin. Gitu Bu. Manya orang kudu iman ka ditu. Padahal apaleun Abu Jahal bahwasanya Muhammad itu seorang rasul atau mendapatkan gelar al-amin teh ti iraha Bu. Sejak jadi rasul, sebelum jadi rasul Muhammad itu sudah dapat gelar al-amin, apaleun. Nah atuh betul iman tah Abu Jahal teh togo melampaui batas. Jika Firaun ya Bu, Firaun itu melampaui batas. Kenapa? Karena punya pendukungnya, harta, naon deui Bu? Tahta dan si eta. Ada. Ya Bu, nah harta, tahta, wanita. Tah Firaun teh lengkap sadayana atuh Bu. Dia seorang yang sangat kaya raya, pangbeungharna moal aya nu ngalangkungan ti Firaun. Dia seorang raja, teu aya nu tunduk, teu aya nu taat ka Firaun. Ceuk Firaun lockdown. Level 3. Pokoknya mah kumaha manehna we bulah. Nya ceuk Firaun tutup. Ceuk Firaun buka. Buat aturan. Laki-laki yang lahir bayi laki-laki ya Bu yang lahir maka harus dibunuh. Bayi perempuan yang lahir biarkan hidup. Kumaha manehna we nyeun aturan sakarepna, sakayangna Bu. Firaun tidak ada yang berani menentang kepada Firaun. Saha atuh nuantun ka Firaun? Semua lengkap fasilitas Firaun mah. Segala gaduh, segala aya. Sementara yang lain semua di bawahnya. Maka muncul ieu tah egoisna. Jadi nganggap dirina pangluhurna. Matak ngaku ana rabbukumul. Itu contoh perbuatan yang togo, melampaui batas gitu Bu, togo teh ya. Nah, litogi nama aba neraka jahanam itu tempat kerjami-jami nu kararitu. Gitu Bu. Jami-jami anu tararogo, togo teh ciga tah gitu Bu. Nauzubillahi min dzalik. Insyaallah nya Bu, mudah-mudahan urang mah teu kalebet kadinya. Tapi hati-hati Bu. Hati-hati. Tiap diri kita memiliki potensi untuk menjadi Firaun junior. Bu. Nya si bapak nuju di bumi jauh melak cangkeng atuh Bu. Gitu barudak nya Bu. Si bapak keluar ibu nu melak cangkeng barudak nya ibu keluar si cikal nu melak cangkeng tuh Bu. Si cikal daya dongkap ibu sumping ibunya, si cikal redup sumping bapak ibu tah gitu Bu. Jadi orang dina kahirupan butuh kepada butuh kepada yang kita anggap dia adalah lebih tinggi daripada kita. Moal aya nu leuwih tinggi tibatan Allah. Nalika urang yakin iman ka Allah, maka sifat egois ieu moal muncul moal. Bakal terus redup, bakal terus moal kahandap, moal kaluhur ngajol Bu. Nalika urang anggap semua manusia di bawah kita, tidak ada yang dipercaya kepada yang maha kuasa, berarti menganggap dirinya yang lebih tinggi gitu. Eta Firaun teh Bu, tah eta togo teh gitu. Tah neraka jahanam teh litogina kanggo anu tararogo gitu. Nih lanjutkan. Labisina piha koba. Mereka tinggal di sana dalam masa yang Bu mangkaling sadintena di akhirat mah sami sareng sabaraha tahun di dunia 1000 nya. Bari 1000 teh nya 1000 atanapi sangat lama na Bu. Eta apalah tuh teh anu terangnya yang pasti sangat lama sekali. Wios lah kanu neraka setengah dinten teu apalin setengah dinten sadinten wae oge 1000 tahun berarti setengah dinten
ripuh pisan ya Bu. Tong hoyong cita-cita kanu naon Bu? Aya teh jamu nu hoyong cita-cita kanu neraka? Aya teh Bu? Saur saat teu aya ari Ibu. Aya nu bercita-cita kanu nerakanya Bu. Enak cenah ke neraka mah bisa ketemu dengan sesama artis. Oh, punya itu mah cenah paribasana ge si Michael Jackson bisa joget. Boro-boro Bu mau bisa ngarenghap mau bengek tah. Ya Bu, pajarkeun teh cenah enak bisa ketemu sesama artis. Boro-boro enak, ripuh di dunia wae. Ripuh nya Bu. Terus la yazukuna fiha bardan wala syaroba. Mereka tidak merasakan kesejukan di dalamnya dan tidak pula mendapatkan minum illa hamiman wa ghassaqa. Tah fasilitas neraka teh ieu Ibu selain air yang mendidih dan aya cenah aya cai ngan cai naon cai ngagolak bade. Bu nya jalmi mah teu kiat ku panas teuing saur sim kuring nya boro-boro ning panas teuing panas we Bu. Ari urang nyuci kopi geuning di antosan naon teu padahal nyuci teh ku cai naon ditungguan askan liarnya lira. Ninyu kuci panas ditungguan tiis. Nyabuna buat di antosan tiis kekuatan lidah kita. Komo ieu cai yang sangat mendidih, cai nu ngagolak. Wah, hancur Bu semua tubuh manusia itu. Hancur kumaha cenah lamun hancur awak kurang mati. Tah Bu, ahli neraka itu la yamutu fiha wala yahya. Naon la yamutu wala yahya teh Bu? Tidak bermutu dan tidak tidak mati dan tidak hidup. Lamun cek bahasa Sunda mah naon Bu? Paeh tenet hirup. Tah gitu Bu, disebut hirup. Paeh tibalik atuh Bu tuh. Paeh teu hos hirup tenet. Naon bahasa Indonesia nata Bu? Hesenya di bahasa Indonesia kan, ai bahasa Sunda bisa dipecat di abdi dieu. Paji tong dipecat ah. Waktu bahasa Sunda bisa dipecat. Tanya Bu, mati tidak, hidup pun disebut hidup. Da asa teu hirup atuh diganggayong ku penyakit nya Bu. Disebut mati, da karasa keneh hirup. Bu pangripu-ripuna, pang kasiksa-kasiksana. La yamutu fiha wala yahya. Disebut hirup teu pantas disebut hirup, disebut mati pun tidak mati Bu. Gitu. Mata ke di akhirat teh orang-orang ahli neraka mah mereka menginginkan ya laitani kuntu turaba. Ya Allah, hirup teh kieu-kieu teuing entah saya jadikan abdi mah taneuh. Nah Bu ingin menjadikan tanah. Kenapa ingin dijadikan tanah Bu? Ari taneuh mah moal aya hisaban, moal dihitung, moal aya taneuh hasupan neraka. Nya ge taneuh sok nyanak taneuh batur. Aduh. Moal aya Bu taneuh nyanak taneuh batur. Nya eta mah eta nu gaduh galeng. Tah Bu menginginkan menjadi tanah. Kenapa? Karena tidak akan ada tanah yang dihisap. Matak aya pertarosan cenah. Ustaz kunaon cenah? Nya lamun jalmi punten Bu nya maling sampe dihisap. Ari domba asup ka kebon batur, beak sakebon dihisap moal. Jami punya sup ke kebon batur, petik nya Bu tos we. Terus domba sup kadinya peak sakebon, pah mana nu dihukum? Domba jalmi mana nu dihisab? Jalmi. Nah hanya buat peti hisab jalmi. Bu sakapeng mah domba nu leuwih loba. Tah Bu, jalmi mah gaduh ieu gaduh akal. Bu, jalmi mah luar biasa kreativitasna. Ieu teh naon Bu? Lemper. Tinu naon ya Bu? Tina ketan. Terus dicampur nganggo naon? Abon. Dibungkus ku naon? Biasakeun domba ciga kieu. Tah matak moal dihisab domba kitu Bu. Terus sugan domba cet ke cenah mekel kanggo naon? Kanggo diseupan di bumi. Oh, jalmi mah apanya? Bekal, didinya ongko, majarkeun teh kanggo diseupan. Oh, nya Bu, manusia mah di dieu tah. Makanya manusia akan dihisab, bukan hanya sebatas bilatungan, tapi bakal
tah eta bunya tuh teraskan ka dia ya jazaa'u wifaqo sebagai balasan yang setimpal. Innahum kanu la yarjuna hisaba, sesungguhnya dahulu mereka tidak pernah mengharapkan perhitungan. Tegaduh sangkian pan tadi teh terpercaya karena poe kiamat. Nah Bu, sikap daripada tidak percaya pada hari kiamat, hirup bakal segenahna, birup bakal hare-hare, halal haram nu penting mawareg we ayeuna. Enggak cenah bakal disab teu percaya. Benten sareng umat Islam, benten sareng jalmi mukmin, haram kayak kumaha mun dihisab, banyak pertimbangan, banyak perhitungan. Maranehna mah teu nyangka, maranehna mah teu percaya. Makanya dalam ayat Quran diterangkan, ketika mereka dibangkitkan, mereka terbelalak. Persis jika anu peureum gugah. Nah cenah geus Jumatan geus salat, masjid teh ajaran sesat cenah. Nah Jumatan eueuh khutbah. Si ngoreng naon salila khutbah teh peureum. Terbelalak reuaseun bunya cengkat-cengkaten tos salat, cengkat-cengkaten tos bubar keur diberesan ku barudak korsina. Tah Bu, orang yang kafir ini tidak percaya adanya hari kiamat. Makanya ketika dibangkitkan mereka kaget, mereka reuas. Geningan apa yang diucapkan oleh Nabi Muhammad teh aya, geningan hari hisaban teh aya, geningan hari dibangkitkan teh ada, reuas. Makanya mereka menginginkan ya laitani kuntu, tah si kafir mah meujeuna reuas ge da teu percaya. Ayeuna nu jadi masalah aya teu jaminu iman ciga kitu. Orang Islam lah ada enggak Bu? Tah nu riweuh teh ieu Bu, ada manusia yang tidak percaya nya Bu disebut kafir. Aya deui Bu manusia yang percaya ngan kajongjonan, tersimpangkan oleh dunia. Matak dunia mah disebut nate lahwun. Lahwun Bu, lahwunnya ari lahwun teh nu kuduna fokus ka A malah ka nu B. Tah urang teh jadi fokus ka nu B, padahal tujuan teh ka nu naon? Urang teh tujuan teh ngaos punya, tapi ya cering. Alah aya WA ti sahanya, buah-buah nu mayar. Pas dibuka nu nagih teu tulus tutup deui. Ibu teh tulus tutup deui tapi tuluy we muka. Ber ka ditu, ber ka dieu, keula dina YouTube aya naonnya, keula dina IG aya naonnya, keula bisa aya ieu, terus nepi ka hilapna urang teh keur ngaos. Tah eta teh disebutna naon Bu? Lahwun eta tehnya. Kuduna mah fokus teh urang teh ka akhirat. Fokus we ka akhirat. Ngan ieu dunia ieu hararejo, ararinda, pikabitaeun, pikaresepeun, dugikeun ka hilapna ka akhirat. Maka nu kitu teh disebutna teh naon Bu? Tah eta Bu lahwun teh. Ada manusia yang beriman, yakin ayana akhirat, ngan kajongjonan di dunia, terasikan Bu, fokus teuing di dunia, nepi ka hilap ka mana? Sami manehna ge reuas. Ngan masih mending nu mana Bu? Masih mending nu mana? Nu kafir atawa nu kajongjonan di dunia? Nya dibandingkeun jeung nu kafir mah masih mending nu kajongjonan aya keneh walaupun hanya seberat zarrah. Maka kata Rasulullah, ketika dia masuk ke neraka akan dikeluarkan, bakal dikeluarkan Bu. Tinu naon teh? Bagi orang yang dalam hatinya ada keimanan walaupun hanya seberat zarrah, walaupun sangat kecil, walaupun sangat ringan, masih ada harapan dikeluarkan dari api neraka. Matak tong dugikeun ka kaluar tina Islam teh. Jangan sampai kita tidak yakin, tidak percaya adanya hari kiamat. Tah Bu, kamana bete? Wa kadzabu bi ayatina wa kullu syai'in ahsaynahu kitaba fadzuku falan nazidakum illa adzaba. Maka kata Allah, rasakanlah azab hari ini Bu, maka tidak akan ada bertambah hari kecuali semakin pedih, semakin menyiksa. Tambah poe teh sanes tambah ringan, sanes tambah enak. Semakin apa Bu? Semakin tersiksa. Paduku palan najidakum teh Bu, pami bahasa Indonesia mah pek sia rasakeun gitu Bu. Rasakanlah tiada hari kecuali bertambah semakin pedih. Terus saya ditambah adab, terus saya disiksa, terus saya digendir, terus saya diberi air yang mendidih. Kasiksa teh Bu.
kasiksa pisan. Mata kata Allah, pazuku rasakeun tah jami-jami anu teu percaya kana poe kiamat teh. Nih rasakan nih. Tos katinggal karaos ayeuna mah gitu Bu, eta teh pazuku palan najidakum teh. Mangkaling setiap hari, setiap kali kulit ini hancur kata Allah, badalnahum, kami ganti jildan goiroha, dengan kulit yang baru. Kan tadi teh minum air yang mendidih hancur teh Bu, hancur, tapi hirup kene eta teh ya Bu. Maka kami ganti dengan kulit yang baru. Kenapa Bu tidak kami ganti dengan daging yang baru? Jadi nu getos teh nawana hungkul, daging nama, tulang nama, ibu eta nu disok dipolesan teh naon daging kulit. Inu sok hoyong katinggal selalu kencang 10 tahun lebih naon Bu? Daging kulit teh Bu. Tuh nya Bu. Maka kami ganti dengan kulit yang baru. Nah bahasana bet kulit, karena kulit adalah indra perasa. Nalika urang panas, nah bukan naon tah Bu karasna. Tah Bu cing karasa gitu Bu. Kami ganti dengan yang baru, cing karasa. Ganti dengan yang baru, cing karasa. Nah, tah kulitna baru deui. Tah kulitna baru deui, teu mati hidup. Nah, ini juga menjadi dalil Bu bahwa ternyata kulit yang setiap hari kita ya yang ada pada tubuh kita ini teh tiap hari gentos Bu. Makanya ada sel kulit mati gini hanya diganti oleh yang mata kelamun orang luka gini seret, ieu masuk jadi deui Bu. Nutup nya. Karena kulit mah eta Bu bakal terus ada ganti setiap hari, dan itu terjadi di malam hari. Katanya ada penelitian bahwasanya ketika malam lampu kedah dipareman. Kenapa? Karena si kulit akan menyesuaikan. Kulit orang teh menyesuaikan dengan malam, maka nanti si kulit akan ganti. Nah, datos wengi gitu Bu. Ketika lampu dinyalakan, si kulitnya adaptasinya asa siang, maka nanti ini akan telat pergantiannya gitu. Palingan cenah ibunya enggal ketinggal sepuh, eta da lampuna sok dihurungkeun. Duh ka atuh eta. Sing goreng teh tinggal di nu KTP geuningan kalahiran tahun 50. Oh atuh mah jona we. Nah, Ibu rahimakumullah, ieu teh acan kanu tafsirna. Wes jam 5 langkung Bu. Aduh ya karek nembe ayat hungkul maca ayat naon teh Bu. Teh acan tafsirna ieu panjang keneh ieu. Kumaha tuh Bu? Kanggo engke we lah nya. Nah, Bu, ini baru menerangkan tentang siapa Bu? Orang-orang kafir, orang-orang yang tidak percaya kepada hari tadi fasilitas nanya Bu. Hamiman wagosako, ayat cainu mendidih nya Bu. Kemudian ada apa lagi? Ada nanah dan lain sebagainya, pazuku palan nazidakum. Nah, nanti pada pertemuan berikutnya harus saiman Bu. Nah, ieu mah nerangkeun ahli neraka, engke nerangkeun ahli naon Bu? Nah, engke mah bakal nerangkeun urang. Innalil muttaqina mafaza, jamin-jamin nu tarakwa nu iman kana poe kiamat, ku Allah bakal dipaparin mafaja, kemenangan. Hadaiko wa, nah bakal dipaparin kebon di jerona aya anggur, bakal aya rencang anu sebaya Bu nya. Lamun urang ngantunkeun tos sepuh berarti engke temenna tah engke mah bakal sebaya deui Bu. Moal aya punten nya Bu, moal aya anu sepuh moal araranom sadayana, kulitna kararenceng sadayana. Nah, nanti pada pertemuan berikutnya membahas tentang ahli surga, ini tentang ahli neraka. Beres tabu surat An-Naba, lajengkeun deui kana surat An-Najiat. Urang ngeureuh we juz amma tah eta we lah nya Bu. Pertarasan? Aya pertarasan Bu? Ya, kumaha? Terkait surat Makkiyah, saya baca itu ada beberapa keterangan tentang Makkiyah itu. Yang paling dominan itu ada 3. Surat Makkiyah itu yang pertama dilihat dari waktu turun, ya sebelum hijrah ataupun sesudah. Yang kedua itu dari tempat turun. Jadi kalau sesudah hijrah tapi turunnya di sekitaran Mekah, itu dimasukkan surat Makkiyah. Dan yang ketiga itu ditunjukkan kepada orang yang dituju.
Kalau ayat itu turun tentang orang Mekah disebut ayat Makkiyah. walaupun turunnya sudah hijrah. Nah itu gimana? Nah nanti terutama poin yang kedua poin kedua teh namanya teh walaupun setelah tempat turun. Nah nanti ada beberapa ayat yang turunnya itu di Mekah tapi digolongkeun ku para ulama teh Madaniyah. Seperti yang pernah saya sampaikan surat Al-Maidah ayat yang ketiga. Al yauma akmaltu teh eta teh turunna teh di Mekah, di Arafah. Wangkin Nabi nuju wukuf setelah sholat asar. Kan eta turunna di mana? Turunna di Mekah, tapi dilebetkeun karena sebagai ayat Madaniyah gitu. Jadi menurut hemat kami melihat kepada periode lah yang lebih tepat gitu. Nah, sebab nanti banyak ayat-ayat yang turunnya itu turunnya di Mekah tetapi digolongkan kepada Madaniyah. Itu dimasukkan sebagai Madaniyah. Nah, sabab turunnya saatos Nabi hijrah gitu. Adapun nanti yang ditunjukkan kepada orang Mekah itu sebagai ciri-ciri. Dari ciri-ciri ayat Makkiyah, satu diantaranya itu adalah ditujukan kepada orang Mekah, seperti surat Al-Alaq ayat 6 sampai ayat yang terakhir itu menerangkan Abu Jahal. Surat Al-Lahab ditujukan kepada Abu Lahab. Orang mana eta teh? Orang Mekah. Ciri-ciri tah Makkiyah teh diantaranya ditujukan kepada orang Mekah. Nah, barangkali cukup dulu. Insya Allah nanti kita lanjutkan lagi pada kesempatan yang lain. Demikian, insya Allah kita sambung di bulan Februari, Maret. Terus rebat Ramadan Tacan? Tacan, berarti masih ada ya kesempatan 1 bulan lagi berarti Bu. Nah, 1 bulan lagi sebelum Ramadan, barangkali nanti ada edisi khusus pembahasan terkait dengan Ramadan atau ada semacam session untuk seputar masalah Ramadan lah insyaallah ya. Kalau tidak ada yang perlu ditanyakan lagi, barangkali cukup dulu. Insyaallah kita sambung di lain kesempatan. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.